wabarakatuh. Puji sinareng syukur kasanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Alhamdulillah dina danget ieu urang sadaya tiasa ruwing mungpulung dina raraga nyakseni upacara paturai tineng. Wirah sim kuring sapara kanca bade nguntunkeun ieu sakola sabada tamat diajar salami 3 tahun. Bapak kalih Ibu hadirin sadayana anu dipihormat, sim kuring pun Reisha Octavia Putri ngadeg di ieu tempat minangka wawakul ti rerencangan kelas 8 hoyong sasanggem ngadalkeun kereteg angen. Mungguh hari waktu asa nyak pisan sajor relat asa kamari keneh sim kuring sapara kanca minggaran lebet ka ieu sakola. Ayeuna tos kedah paturai deui sim kuring sapara kanca kedah niang deui neraskeun sakda ngahontal ngaharepan sareng cita-cita. Kan tenang bae salami 3 tahun diajar di ieu sakola seueur pisan anu bakal janten pinengan di dieu sakola. Urang nu ngenoh pika betaheun sim kuring hapara kanca diajar milari ilmu. Ruang riung boh di kelas boh dina rupa kagiatan bari sakarep peung sampai guyong gogojakeun sareng rerencangan. Tangtos bae eta sadayana bakal janten paninengan nu moal kahilapkeun. Atuh kasaean Bapak kalih Ibu guru sadayana ilmu pangaweruhna anu didugikeun ka sim kuring sapara kanca tangtos bakal nyerep dina angen janten obor nu nyangen jalan sorangeun. Kalayan ilmu nu manfaat dituduhkeun nu sae sarengna nu awon nu leres sareng nu lepat, nu poek sareng nu caang. Teu aya nu tiasa kabisanggem. Iwal ti hatur sewu nuhun kana pirang-pirang kaayan Ibu kalih Bapak guru sadayana. Sim kuring sapara kanca teu tiasa males eta kasaean. Angin ngedalkeun doa pamugi rupiang ilmu anu parantos dipaparukeun kenging ganjaran nu ageng mangtikel-tikel ti Gusti Nu Maha Suci. Amin. Atuh salami sim kuring sapara kanca dajar di ieu sakola kantenan bae seueur pisan kalepatan, seueur pisan sikep sareng paripola anu sakapeung matah rumsing ngajengkelkeun jalaran kitu. Ngawakilan rerencangan sadayana dina danget ieu sim kuring nyuhunkeun di hapunten tina samudaya kalepatan sareng kaluputan celik putih cak herang caang bulan 14 urang lubarkeun samudaya kalepatan sareng kaluputan. Pamungkas sim kuring sapara kanca nyuhunkeun pidua ti Bapak kalih Ibu guru sadayana pamugi sadaya alumni nu lulus taun ieu tiasa neraskeun sakida lungsur langsar teu aya halangan-halangan nyukucruk ilmu di tingkat nu langkung luhur. Meser kaos di kaputan, meser sendal sareng pita. Abdi miyos de rek pamitan, rek ngahantar cita-cita. Kamari ngawara gaji, ayeuna rek mawa lisah. Kamari urang ngahiji, ayeuna urang papisah. Rupina sakitu nu kapihatur hapunten bilih aya basa nu kirang merenah larapna bobo sarapanon carang sapakan langkung saur bahe caret hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.